Bismillah ngawitan ngidung diserengan ku hariri hariri aja dipanggil halah ngajakna tenang keranya jasa pejuang sinatria Siliwangi Pak Hajat Ibu Hajat ditekan kena kayang agung halo anu Rahman Rahim Siliwangi tetap jaya malarasi nu dipamri laksana nu disaja ngajamarna lemah cai putra Siliwangi mulus pinanggi ridho ilahi orang bagolo baktika Ibu Paratiwi mangka jadi pangaoban ayat katu dasi negeri Ibu Darli nolalatik mangka asih sasama langkah ngajenan dina lebat dharma bakti nuguna garabalareya gara-gara orang karapya daya gawe nomo badira no ngarasu damangka junun iya jagara badan waras batin ditungtun hidayah Gusti gara-gara Pak Omo kali Ibu olah ayah kecewana gumulung mah gumulung tunggal ngahiji panutup pujar katur kesugri nusami hadir jojona orang sami yang doa sangkana putra Siliwangi ginanjar sapa paosna
ingken anu dewe kara ibu karapya wala pati dadi harayan hari ingken anu dewe wala pati orang pondok waru dadi harayan ingken anu dewe wala pati diharayan ari ingken anu dewe wala pati ibu Darli dadi harayan sihapun tenang sor kaparayun yang gageun lumayan mah lumayan atur lumayan pahaja sogan janten kasayan seni numah seni no jadi atikan ngaraket ke dadu duluran dina gawe babarengan cenah cuy ya olah rek mah olah rek sewangan komamun mah komamun asli herangan noni moleke paceng kadang olah rek mah ibu Darli olah rek pakia-kia ibu pondok waru komo bari salah sangka mantak tamah mantak panggang baraya tunggu nama jadi cilaka pamirik mah pak omo ibu omo gamelan kawi nyompona wiramatari sagala sok lewi mantak nyiksa kana diri
pilih si horeng mah buah marukusa saria amis ditedakna si horeng mah si horeng ari manosa tarasami sadayana olah sok mah mitinang benta bisik kama bisik kalimpu dan mega hati hantu geet malah aringgis mah aringgis janji sulaya barandang mah ibu hajat di Majalaya satoras mah satoras di kahumakeun rombongan mah rombongan abdi sadaya tawatos kira tawatos kirang yoga make Juang bareng tancap kenang di buruan berjuang mas memong tong wakaeureun mun laksana tujuan olah teu salah keluarga salawasna sio sayoga ngarejeukeun ka nagara no jadi mah no jadi atoran warga sumpah dina ati suci jadi jalmi nu utami ulah sok mah hiri-hiri boga rasa iri dengki monggo kama monggo kalungan budi agama jalmi utami hirup tepa hiri saya basa saya budi sanes abdi bade mau ngapa nolak pedah laki rabi boleh muta abdi lingara mana nu kada ditampi saupami abdi napi lutos duda inggis disusul putrana saupami abdi napi nu bojangan pan anjeunna tajana gaduh pada malam dipaksakeun dipikir ke hati dadaek ke burung araringgi pikarebe mending oge lalagasan milih doda nugas gawe aringgisku anak teri ayah bujang nu cana gawe mantap rudet
kana hati tapi lamun dilenyepang akal ulah lalagasa dages tanget tuh umur teh bakal ngolota geus kolot mah saha anu rek suka lalagasa lalagasa lali maloba pikiran lalagasa lalagasa senang ge saheulana Halo areka molang ingis dume badet patepi tungtung na abdi mah bingung lawang molang panomula mana nyeri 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 teh diri abdi kita melaraku hante benar ku disabaran aduh alah ieu kuno toroga hante butuh lalaki curali boga rasa tang ieu ai hante boga pikiran eling aduh alah ieu gue tega teuing